Aduh. Assalamualaikum. Wah, pacaran lagi gemuk, pasti arareuweuh. Rek ajakan ngamen teh ka mana jelemana, arareuweuh saha. Ucil balik atuh euweuh, Mbah Uken sare ah, moal jadi ngamen lagi. Tungguan rasa sakedeung diri ah, sugana beureun balik. Kira aku tuh balik ka saung deui mah. Lain gara baralik ari bararane. Kunaon ieu teh? Rame, Bang. Rame-rame hang gunung cek teh. Lain. Naik motor kieu. Bagudu. Teh diinum, kopi dengan. Apa sih itu? Apa sih coba sih? Wah, siga kopi dia kayak ngunah. Ngunah-ngunah. Ngunah. Ah, ieu mah eueuhan. Ah, oh imah udang. Hah? Oh, atuh buru-buru balik mesti keburu saat caina. Nya, saat. We alus mang sakit. Maksud teh itu caina keburu saat, cai bersihna beakeun. Mending keur mandi, cai bersihna beakeun buru. Saringan aja. Urang nonton oke. Oh, siapa? TV euy. Dia tuh kieu tuh. Ha, ujang keur naraon di dinya? Ngalalauk, mana cing ningali laukna? Oh, mang gabus. Wah, heueuh wae euy. Apa? Atuh si Abah ewok ka daun ngarit teu ngalalauk Abah. Lain mikiran lauk. Mikiran doma ieu mah. Oh, doma, da doma teh kudu diparaban. Oh, atuh. Doma itu minta nasi padang. Oh. Coba lamun minta nasi padang, doma. Daun sampo di pipir dedekeun. Hah, gini si Abah ke dieu. Daun sampo. Eh, Abah di dieu keur naon? Siga keur istirahat teh capek. Siga keur tunggara aing mah. Aku naon atuh tunggara wae. Oh, nyeta pagawean loba, dahareun euweuh, salokan garing. Alah, aing mah. Kumaha atuh sampo oge geus gararing, euweuh kore-koreheun abah teh. Nu mere euweuh geura ngaliwat oge. Bari jeung euweuh suluhna di jaba euweuh deungeunana. Ulah dibeja-beja atuh karunya atuh ah aing mah. Jeung cengek dicetrokan efek teh euweuh untuna atuh ah. Ah, benar euy. Ah, geuning eta aya eta teh sampo. Sampo. Ayeuna naon ieu? Tuh, geuning aya tumis ah. Nyeta tumis karewedan. Oh, nya kitu we nya Abah sing sehat we nya. Wah, baru kamarana arareuweuh. Oh, sok pulihkeun atuh nya.